Assalamualaikum baraya, tepang deui sareng sim kuring dina saum anu kadalapan ieu. Sim kuring kaleresan bade milari cai ka kulon kumargi cai susukan teh ieu meuni saat teu aya hujan sadinten ge langsung cai susukan teh teu aya. Mana balong sim kuringna sami sok babari saat gaduh lauk saalit ge lebar bilih paraeh. Tuh nya baraya, cai teh saat abong pangwetana ieu, alhamdulillah aya cai saalit-aliteun cai teh ieu. Ku sim kuring runtahna sabari dianyat-hanyatkeun ka luhur sangkan caina ameh lancar henteu menet wae. Satadina mah sim kuring teh asa horea milari cai teh kumargi sim kuringna tadi nembe uih ti Serang uih ngarit pare, jadi meuni asa lalungse, tapi ningal lauk karunya caina keur saalit. Tadi teh sim kuring teh ngarit tapi henteu divideokeun kulantaran HP-na diangge ku murangkalih. Bari ieu teh meuni sesah cai hoyong dugina ge ku bakat seueur sampah di solokanna, tapi ieu teh pami aya panas mah teras garing tiasa diduruk saalit-aliteun mah, jadi moal rujit teuing. Mudah-mudahan panas ameh gararing sampah, soalna ieu sampah pami dikaluhurkeun teh hawatos ka nu ngalangkung bilih rarujiteun, baraya.